Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus sholihat. Salata wa salamang daimaini mutalazimaini ala sayyidina Muhammadin rasuli sahibil mu'jizat wa ala alihi wa ashabihi wa mangsaru ala nahjihi wahtada fi hadyihi wa jahada bida'watihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi samii'il 'aliimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqas sam'a wa huwa syahid. Wa qala ta'ala law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatadakkarun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam liba di ashabihi yakni Ibnu Mas'ud, ya Ibnu Mas'ud iqra alayyal Qur'an. Qala aqra'u alayka wal Qur'anu unzila ilaik. Qala iqra alayya min ba'dil Qur'an. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram wal muhtaram, pimpinan umum Pondok Pesantren Al Hidayah miwah sadaya kulawargi mata'anallahu bituli hayatih. Al mukarram, para qori internasional, parantos hadir ke Haji Mukmin Ainul Mubarak, Allahu Akbar. Al Mukarram Kiai Haji Sidik Mulyana, Al Mukarram Kiai Haji Komarudin, mata'anallahu bituli hayatih. Para kasepuhan, ketua Forum Silaturahmi Pondok Pesantren Bapak Kiai Haji Muhammad Syarif Hidayat, oge Ketua Cabang Koordinator Kiroati Kabupaten Ciamis Kiai Haji Yusuf Amin, sareng para kiai anu teu tiasa disebatan hiji-hijina, mugia aranjeunna paranjang yuswa, terus memberikan lautan ilmu pengetahuan kangge urang sadayana, sehingga spirit aranjeuna utami kangge Pondok Pesantren Al Hidayah tetap maju, tetap survive, eksis dugi ka dinten kiamah. Para santri kelihatan semuanya dengan kaos yang sama mengingat almarhum, mudah-mudahan kalian menjadi ahli Quran. Para santriah yang laksana bidadari surga yang turun dari kayangan, tapi tertutup dengan gelapnya malam, insyaallah sadayana dipihormat mugia ku Allah dimuliakeun. Puji kali syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah bi nikmatillah. Dina wengi ieu Pondok Pesantren Al Hidayah tiasa ngalaksanakeun gelaran
reuni alumni himpunan alumni Pondok Pesantren Al Hidayah Hufad. Insyaallah acara nu ieu semakin memperkokoh eksistensi Al Hidayah di tengah umat. Mudah-mudahan Al Hidayah tetap menjadi ikon Pondok Pesantren Qiraat di Kabupaten Ciamis. Sholawat miwa salam mugia sapapaosna dikocor golontorkeun ka junjunan urang sadayana buktasna habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin para santri wal santriat rahimakumullah, simkuring dina wengi ieu kaagehan hancak acara judulna Manqobah. Manqobah teh kira-kira membaca kilas sejarah almarhum Kiai Haji Anji Abdul Aziz selama sasarengan anu terang simkuring. Penting kangge umat Islam utami kaderisasi kaum muslimin, utami napisan para santri wal santriat Pondok Pesantren Al Hidayah nguningakeun uninga kana sejarah Kiai Haji Anji Abdul Aziz sesuai sareng kapasitas simkuring tiasa sebagai sahabat selama simkuring gaul sareng anjeunna. Naon margina aya salah sawios ulama ahli sejarah nyebatkeun iqra'ut tarikh idbihi ibar dola qaumun laisa yadrunal khobar. Bacalah sejarah karena di dalam sejarah itu ada cermin kehidupan. Orang yang tidak memahami sejarah dia akan kehilangan kehidupan. Orang-orang yang memahami tentang perjalanan sejarah, sejarah agama, sejarah negara, sejarah peradaban, sejarah tokoh, dia adalah manusia yang hidup melampaui umurnya. Sejarah tentang sosok urang sadayana itu penting dikaji. Kangge spirit utami kangge para murid-muridna kangge melangkah ke depan supados urang sadayana menjadi ahli Quran sejati insyaallah. Amin. Salajengna fungsi sejarah dina Al-Qur'an disaurkeun dina hiji ayat inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun au alqas sam'a wa huwa syahid. Sesungguhnya di balik perjalanan sejarah para nabi, pertama la dzikro. Dzikro itu ada peringatan, dzikro itu ada pembelajaran. Sejarah itu mengandung peringatan, pembelajaran. Yang kedua, liman kana lahu qalbun. Sejarah itu akan bisa diaplikasikan, diinterpretasikan, diterjemahkan dina kehidupan secara update menurut bahasa milenial itu hanya bagi orang-orang yang punya hati. Nukatiluna wa huwa syahid. Sejarah itu akan mampu dicerna bagi orang-orang yang hatinya hadir, hatinya sadar. Dina Manqobah ieu pertama tentang sosok Kiai Haji Anji Abdul Aziz sepanjang anu ku simkuring kauningan. Simkuring kenal sareng Kiai Haji Anji Abdul Aziz itu semenjak masih jadi santri. Jadi semenjak jadi santri Kang Haji almarhum itu kan gemar main qosidah. Salah sawiosna main tam-tam. Simkuring nuju di pondok teh kaundang jadi mubalik pada saat itu, tapi belum sohor jeung can payuka duit. Jadi pernah beberapa tempat manggung, tapi pada saat itu Kang Aji almarhum
belum menjadi seorang qori. Belum muncul talenta qorinya. Di kampung-kampung bahkan kantos undangan di Indramayu. Anjeuna sami namtam tapi oge pembukaan acara simkuring di amplop 35.000, anjeuna ge sami 35.000. Di jalan teh kira-kira di Majalengka encan aang nu ente sabara 35.000 akur cenah geuning urang mah padahal 2 alas nya namtam nya qori. Itu cerita beliau. Ketika beliau kawin nikah, nah diundang ka dieu urang ek cicing di Kawali. Pada saat itu hanya ada rumah panggung 2, madrasah teu acan naon, masjid ogenan teu acan aya. Jadi beliau memulai dari nol. Karena teteh kantos di Bayasari, jadi pergumulan sareng Miftahul Huda 2 itu tika punggur. Bahkan anjeunna kan sering ngajar di pondok-pondok anu sanes. Ngajar di Rendon, Karancah, ka Ciamis, saur apa, jang aji, lamun dagang asongan mah moal aya urutna. Kudu boga lokal. Dalam pengertian kalau ngajar di tempat orang lain itu moal maju, tapi kudu ngamakmurkeun kios sorangan. Akhirnya beliau mulai menata pada saat itu. Dan ketika masjid ini dibangun, hadir pada saat itu almarhum Kiai Haji Khalilur Rahman dari Ciamis dan saya hadir pada saat itu. Nah, lama bergumul setelah saya menikah, simkuring nikah ogenan, maka setiap undangan-undangan selalu sareng Kang Aji. Bahkan kantos undangan ke daerah Subang, nelepon, ang urang mah moal mobil ti dinyawe nya coang nyewa kolbak. Jadi pada saat itu can baroga motor, can baroga mobil nyewa kolbak. Jalan ka Subang teh sapertikeun walungan saat meunang ngawuluku. Sehingga Kang Aji, Kang wayahna di tukang dorong, eta Kang Aji ngadorong pakaian anu jas jeung kori teh kasebret ku leutak tina ban. Jadi datang ka ditu teh laleumpang ka kembang lopang bungur beres ngadarorong mobil dibaruka sadayana. Yang paling hebat ti Kang Aji itu upami anjeunna beres kori henteu kieu bade wangsul. Tapi ngupingkeun ang urang bagian ngaji ayeuna. Jadi sampai akhir. Kemana-mana bahkan ketika ngamukimkeun salah sawios kader santrina kori di Bandar Lampung Kang Ahmad sareng jeung simkuring timimiti kori di pesantren Ihya Usunnah, Ihya Usunnah, pesantren Ihya Ulumuddin di Bandar Lampung. Eta masuk itu cenah ang sabara amplop di dinya, cenah urang mah 5 juta, nu urang mah 15 juta. Kena geuning gede, kapan panitia mere tuluy tadi nu kaimahan bos diolo mere deui. Datang wali kota mere deui, cenah licik urang mangan menang sakieu. Nah itulah keseruan sareng Kang Aji. Yang kedua, kehebatan Kang Aji itu adalah setiap kiai yang ada di mana saja itu dianggap guru. Jadi kiai di mana we dianggap guru. Maka sadaya palaputrana awalna kabaya sarikeun heula ti mimiti teteh nu pangageungna AA sebagai pimpinan umum ayeuna kabaya sarikeun heula dalam rangka memuliakan sanad ilmu. Itu Kang Haji. Salajengna anjeunna adalah qori yang punya talenta tapi juga harokah. Kenapa? Sebab upami aya kegiatan forum pondok pesantren di Kabupaten Ciamis, Kang wayahna nu ngajina tapi no amplop, oh siap. Jadi ngaji Quran kemanapun ketika aya naon acara-acara santri, eta tara dipasihana naon, itu hebatnya. Jadi beliau adalah qori yang betul-betul adalah muharrik. Itu yang kedua. Nu katilu kepahitan hidup, kesengsaraan hidup adalah modal terbesar kangge beliau untuk berjuang.
Kalaresan sim kuring muka pondok pesantren hilireun ieu Anharul Ulum. Tadi palih ditu. Eta ang aya di dieu aya urang boga madu nya sok madu maka dia ngan ari mere madu anu matak ngajarewet pamajikan mah rada hese cote da urang mah minantu ajengan bisa balik teu di kolor-kolor acan. Sok cenah ieu madu di dieu tapi urang hayang HP oke kayak dibere HP. Itu kira-kira sebulan satu acan ngantunkeun. Jadi selalu berbagi. Nu terakhir tisim kuring engke cuang ringkeskeun ketika 1 minggu 2 minggu bade ngantunkeun ka Bayasari aya Ustaz Abdul Somad ditelepon Kang wayahna nu ngajina tapi begitu sumping ka ditu Ustaz Abdul Somad nelepon Kiai Haji Sidik Mulyana Kang da itu geus cop jeung Kang Sidik itu we nya sok mending keneh nu ngora artinya naon Kiai Haji Aji itu adalah pandai membesarkan orang. Dia tokoh besar tetapi dia pandai membesarkan orang. Naon nu kudu dikaji ku para santri pertama al hidayah anu ngajelma ayeuna itu dimulai dari nol. Perjuangan beliau itu untuk mewujudkan pondok pesantren ini punya liku-liku sejarah, ada pengorbanan, ada pahit getir. Jadi ka santri nu aya ayeuna jangan melihat al-hidayah di angka 10 hari ini tetapi bacalah sejarah bahwa beliau membangun pesantren ini dari nol. Dan catat tidak ada kesuksesan yang bisa diraih secara cuma-cuma. Setiap kesuksesan itu hanya bisa diraih dengan kerja keras. Ayana ente gen eta teh ladang kerja keras kolot coba kira-kira lamun nu bapak ente heuras jadi moal ngalempreh we jiga orai welang kira-kira jadi moal santri putri moal itu karena kerja keras karena kerja keras makanya ke para santri bahwa guru kita membangun kesuksesan lembaga membangun kesuksesan profesi sebagai qori, sebagai dai, sebagai muharik itu dimulai dengan kerja keras. Makanya Imam salah satu tokoh filosof dina kitab Sulamul Munawwarah nyaurkeun fa inna lazimal muqaddimati bihasabil muqaddimati ati. Sesungguhnya lazim muqaddimah hasil natijah itu tergantung muqaddimah nu didatangkeun. Jadi nu kahiji pesan guru urang adalah sukses di akhir itu tergantung narasi muqaddimah anu ayeuna dilakukan. Jadi santri sukses adalah santri yang pekerja keras ala almarhum. Insya mudah-mudahan kalian pekerja keras. Amin. Tapi sabodo-bodona santri, sakebluk-keblukna santri, insya Allah sabangor-bangorna santri, saya melihat sorot mata Anda adalah calon orang-orang sukses. Cek paribasana ngadon sare wungkul dia al hidayah ente calon wali. Amin ya Allah ya robbal. Matak pun adima Kiai Haji Agus Malik mah nyebatkeun eueuh santri nu bodo nu aya mah beda kanyaho. Naon cenah? Tungtungna wungkul. Ucapkeun eueuh santri nu bodo. Nu aya mah beda kanyaho. Sim kuring jeung Kiai Haji Mukmin Ainul Mubarak sarua dina hate mah di jero hate sorat teh asarek akur ngan begitu kaluar tina ti koro bet beda jadi ngagaleong karena ku Allah diwarisna beda-beda. Jadilah kalian pekerja keras. Siap? Insya Allah santri punya masa depan yang cerah. Lain amin. Santri punya masa depan yang matak saur almarhum Abu Yauci mah santri mah dibandingkeun jeung sarjana S1, S2, S3, S nong. Profesor doktor can ayana naonan santri mah batur mah ukur profesor doktor nyaritakeun dunia santri mah parat nepikakeun nyaritokeun kumaha cara mentas di sirotol mustaqim. Allahu Akbar. Jadi arsitek nagers arsitek surga. Allahu Akbar.
Mantak aya nu macam-macam ka santri. Lawan ku ente. Siap? Jadi guru urang sok. Guru urang. Ngomong atuh. Guru urang adalah pekerja keras. Ji entong atuh siapa. Nu kadua, Kang Haji almarhum di dieu kunaon bisa menjelma? Ruhut tadhiyah. Naon cenah? Jiwa rela berkorban. Rela berkorban. Sim kuring kamari tepang sareng Kiai Haji Ahmad Sahal, pimpinan Pondok Pesantren Gontor Ponorogo. Gontor hari ini cabangna parantos 72. Itu cabang, bukan alumni. Santri Gontor itu sekarang jumlahnya di angka 75.000. Itu cabang yang dibikin oleh Gontor Ponorogo. Tapi kiainya rumahnya biasa-biasa saja. Sim kuring nanya, Pak Kiai, apa kiai sukses? Kunci utama membangun peradaban lewat pondok pesantren? Saur anjeuna, kiai itu, santri itu ketika mendaftarkan diri ke Allah sebagai pejuang agama, maka prinsipnya adalah memberi, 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 memberi. Ainari mana iraha, isukan di akhirat. Jadi kata kunci kesuksesan guru urang sadayana adalah untuk pesantren ini adalah beliau memberi, memberi, memberi. Kapan memanen hasilnya? Nanti di akhir. Insya Allah beliau sedang menikmati taman-taman surga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Di malam kedua sebelum beliau meninggal, anjeunna nelepon ka Kiai Haji Muhammad Syarif Hidayat, nelepon ka sim kuring jam 1, ang urang di rumah sakit ieu teh dibere nginum-nginum acan. Urang yang pindah pangbijakeun. Oh siap. Jam 1 aya nu nelepon deui, ang Kang Aji di udaran cenah alatna. Ditelepon deui, kumaha di udaran ripuh. Itu pada malam-malam terakhir beliau. Tetapi yang paling hebat pesan beliau di ujung, kieu nyarios ka putrana, bapak malamun maot hayang diaping teh hiji ku EPI sampai meh dibubarkeun. Nu kadua hoyong ku Banser. Sim kuring maca beliau orang haroki pergerakan, tapi juga ingin membangun kolaborasi di tengah umat. Jadi anjeunna hayang didampingi di eueuh teh hiji kupron pembela Islam. Motak anjeunna mah tingali videona dina YouTube pilarian aya anjeunna masang foto Habib Rizik bari Allahu Akbar. Tapi beliau juga keluarga Cijantung yang merupakan jantung daripada Nahdlatul Ulama Kabupaten Ciamis. Aya pesan urang mun maot hayang dikawal ku EPI jeung ku Banser. Artina naon? Pesan kepada para santri adalah bahwa berorganisasi apapun di dalam Islam pada akhirnya kita adalah saudara. Itu pesan almarhum. EPI Islam, Banser Islam, NU Islam, Muhammadiyah, Persis, PUI Islam, komunis lain siapa? Lain. Itu pesan beliau. Itu pesan beliau sebelum meninggal. Mata mudah-mudahan senyum beliau dari gambar ini, insya Allah di surga anjeunna nuju menikmati raudhatun min riyadil jannah. Nu kadua rela berkorban. Naon cenah? Jadi lamun santri ayeuna lebet ka al hidayah, tantangan yang pertama tebetah, bertahanlah. Bertahan karena kata Imam Syafi'i, orang yang tidak pernah merasakan sakitnya menuntut ilmu, dia akan merasakan sakit penyesalan yang tiada akan ada ujungnya. Jadi mun ente tebetah langsung balik ka karatilu poe di al hidayah geus ujung-ujung menta mukim deui, sepanjang hidup Anda
Anda akan menyesal yang tidak pernah ada ujungnya. Hiji tebetah tantangan teh, maka bertahanlah. Rela engke tantangan kedua teh geus rada lila, 1 tahun 2 tahun kaditu pasti aya budug. Aya naon cenah? Mata lamun santri Al Hidayah aya budug nepi ka keun marencenot sagede-gede kaleci, anggap we eta teh batu akik hadiah dari Allah. Anggap batu siap rela berkorban karena guru kita, ruh yang terdapat di dalamnya adalah rela berkorban. Nu katiluna tawadu. Naon cenah? Lain tara mawa duit kade. Kang Aji mah ka sasawe ge cium tangan. Tuluy mun dina taklim ikramul ilmi, ngamuliakeun ilmu teh, ngamuliakeun ka putra guru, ngamuliakeun ka keluarga guru. Upami ka Bayasari bade Widi putrana sate acan dipendakan mah anteng we ngantosan ka putra apa padahal teu pernah diwuru ku putra apa, cium tangan, reus, bangga. Kenapa? Itulah ciri-ciri orang berilmu. Makanya aya peribahasa nu nyaurkeun, jadilah seperti ilmu padi, kian berisi kian merunduk. Ihtiramnya beliau terhadap gurunya luar biasa. Makanya mudah-mudahan anjeun insyaallah sukses di Al Hidayah ieu. Syaratnya tawadu. Naon cenah? Tawadu. Nu terakhir, anjeunna ge teu malulu nguruskeun ngaji, tapi membangun kekuatan ekonomi. Kekuatan naon cenah? Sok nelepon ang balong geus dicayan atau di urang cenah loba gurame wayahna butuh jeung meuli keramik. Jadi anjeunna SAG, sarjana anak gurame. Terus bikin kontrakan di Bogor. Jadi nu kapikiran ku sim kuring, isuk-isuk ngawuruk berang kana balong. Inilah rizki kiai makudu entrepreneurship. Naon cenah? Ngerti henteu? Entrepreneurship. Naon cenah? Berjiwa wirausaha. Jadi santri nanti ketika terjun di tengah-tengah masyarakat, warisan almarhum adalah berdirilah di kaki sendiri. Tidak boleh muncul perasaan di hati kalian toma berharap dari pemberian orang lain. Jangan. Karena Imam Ibnu Athaillah mengatakan ma basakot agsonudulli illa ala bidri tom'in, mual pernah nyebar bibit-bibit kahinaan kecuali hadirnya toma hayang dibere kubat. Mata belajarlah kalian menjadi seorang wirausaha. Kudu belajar, kudu wawuh jeung balong, wawuhan balong. Sing wawuh jeung domba. Kudu teu jeung domba. Kudu wawuh. Jadi santri mah goreng lamun santri ngorek kuku. Bahkan Abu Bakar Siddiq upami sasalaman jeung pemuda leungeuna naon ngaranna teh kasar teh. Sasanggaleun dicium tanganna. Ini adalah tangan-tangan pemuda yang akan terbebas dari api neraka, pekerja keras. Jadi santri mah goreng sasalaman kukuna paranjang lalimit. Itu bukan pekerja keras. Guru kita mewariskan jiwa entrepreneur. Hiji deui nu terakhir, beliau sang petualang. Sang naon cenah? Oh, luar biasa. Nuju di mana? Nuju di Hong Kong. Masya petualang. Nuju di mana? NTB. Di mana? Ngabina di Papua. Ente kakawali kita bisa balik. Jadi guru kita adalah sang petualang. Guru kita telah mengajarkan bagaimana hirup dengan globalisasi. Untuk itu sim kuring ngaduakeun, insyaallah Al Hidayah bakal tetap bertahan sampai hari kiamat. Al Hidayah akan terus berkembang. Selama sinar matahari masih menyinari kita, Al Hidayah akan tetap ada. Santri adalah matahari zaman. Santri adalah kembang yang akan mengharumkan dunia ini.
Dan insya Allah jika kalian punya modal jadi ahli ilmu, jadi ahli kiroat, bisa mendalami tentang makna kandungan Al-Quran dimanapun kalian hidup, insya Allah akan seperti guru kita, bermanfaat, dicari orang. Yang penting hidup punya amis gula, di situ ada gula, di situ ada semut. Insya Allah kalian menjadi orang-orang hebat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.